Bayangkan orang kan make ieu hungkul saencan salat sat salat isya, dibandingkan jalmi anu teu nganggo siwak, berarti orang telah melebihi anjeunna sebanyak 70 kali lipat. Salat 70 kali lipat itu lebih baik menggunakan siwak dibanding tidak menggunakan siwak. Eta nu kaopat nya. Nu kaopat. Anu kalima taklimul adhafir. Nabi Allah Ibrahim diperintahkan juga, dan ini adalah sunnah Nabi SAW dan para anbiya, memotong kuku. Motong kuku. Saena motong kuku teh nyaeta tadi teh hari naon? Jumat. Lamun teh tiasa hari Jumat sancana dinten naon teh? Kamis. Lamun teh dina dinten kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta hari Senin. Jadi nu dianjurkeun Senin, Kamis, sareng Jumat. Jelas? Nah, anu sunnahna deui aya. Bayangkan. Begitu juga yaitu halqul ana. Orang nyukur ngabersihkeun bulu kemaluan, eta sunnah ternyata. Sunnahnya. Tapi hati-hati ya. Hati-hati. Sebab naon anu dianjurkeunna lamun istri awewe dianjurkeunna dicabut cenah. Ari lalaki dianjurkeunna dihalak, dicukur, dibersihkan. Ya, dibersihkan. Naon paedahna? Ternyata Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang di malam Sabtu ini masih mengumpulkan kita semua di Masjid Al-Mustafa. Semoga dengan perkumpulan ini kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat maksud kita digabul oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga yang sakit, semoga sakitnya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mangatus keur teu damang ya. Sing sehat ya tukuna. Ayeuna masuk kana pembahasan berikutna santos pembahasan dina bab fikih nyaeta babul wudu. Kamari sempat ngabahas sakadik tentang masalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam anu seueurna jalmi tos bisa dibilang tos seueur ninggalkeun kana sunnah ieu. Padahal sunnah ieu teh salah satu sunnatul anbiya, kebiasaanna para nabi-nabi. Bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam hampir tidak pernah meninggalkan sunnah tersebut. Akan tetapi di akhir-akhir zaman ieu kaseueuran jalmi henteu perhatian kana eta sunnah. Naon sunnah tersebut? Nyaeta tidak lain tidak bukan anu perlu diperhatikan anu namina siwak. Naon ari siwak teh? Lamun cek jelema baheula mah nyusurnya. Usur. Siwak. Eta siwak ternyata Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 124. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'atammahunna. Wa idzibtala, dan ketika menguji, mencoba Ibrahima kepada Nabi Ibrahim. Siapa yang menguji? Rabbuhu, Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan apa ujian tersebut? Bikalimatin, dengan beberapa kalimat-kalimat, perintah-perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'atammahunna, maka Nabi Ibrahim menyempurnakan, mengamalkan kalimat-kalimat perintah-perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Nah, ternyata Sayyidina Abdullah bin Abbas di dalam tafsir firman Allah Subhanahu wa taala anu tadi ngajelaskeun bahwasana ibtalahullahu minha bi asyrati asya. Allah telah menguji kepada Nabi Ibrahim dengan 10 perkara. Baraha 10 perkara anu disebut dengan khisalul fitrah. Ini adalah bagian daripada fitrahnya manusia. 10 tersebut kebagi dua. 5 anu dina badan, 5 anu aya dina sirah, daerah kepala. 5 anu dina badan diantarana anu pertama nyaeta al-khitan. Jadi Nabi Ibrahim mendapatkan perintah untuk khitan, sunat. Eta dimulai pertama kali yang sunat adalah Nabi Allah Ibrahim. Iraha eta Nabi Ibrahim mendapatkan perintah sunat ketika Nabi Ibrahim sudah mencapai usia kurang lebih 80 tahun. Kabayangnya kos kumaha eta khitan umur 80 tahun. Ibarat daging geus liat kacidanya. Tapi emang karena perintah dari Allah Subhanahu wa taala maka dikerjakan ku eta Nabi Allah Ibrahim. Eta nu pertama al-khitan. Anu kedua Allah perintahkan juga untuk istinja, bersuci, cebok setelah buang air kecil dan buang air besar. Lalu selain itu Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan kepada Ibrahim untuk membersihkan bulu ketiak. Targes kolok mah biasanya kan waduh manis subur ya. Lamun aya tarjan waduh kegelantungan di dieu meureun. Dianjurkeun eta bulu ketek, bulu ketiak teh dibersihkeun. Kumaha ngabersihkeunna? Anu sunnah cenah kudu dicabut. Allah Ustaz menipuri dicabut teh banget. Bener emang perih gitu. Lamun teh tiasa dicabut nyanggeus dikerok we lah. Kanggo kerokan ya jenggot. Sebab eta pernah ningali Imam Syafi'i Imam Syafi'i nganjurkeun kudu dicabut. Ternyata ya Imam Syafi'i pernah kapendak ku muridna. Lah Imam geuning kok eta dikerok mohon nyeri cenah dicabut. Jadi Imam Syafi'i hukumnya ngakui gitu ya. Nyeri lamun dicabut teh. Ya lamun teh tes dikerok. Katanya eta anu katilu. Yani membersihkan bulu ketiak. Begitu juga yaitu halqul ana. Orang nyukur ngabersihkan bulu kemaluan. Eta sunnah ternyata. Sunnahnya. Tapi hati-hati ya. Hati-hati. Sebab naon anu dianjurkeunna lamun istri awewe dianjurkeunna dicabut cenah. Ari lalaki dianjurkeunna dihalak, dicukur, dibersihkeun. Ya, dibersihkeun. Naon paedahna? Ternyata ulama meneliti lamun dicabut kemaluan istri nafsuna turun. Tapi sabalikna lamun lalaki anu tos nikah lamun dibersihkeun ya digundulan teh eta nafsu syahwatna bakal naik sehingga tidak terjadi itu yang namanya perselingkuhan di luar nikah. Kunaon istrina hayang keneh lalakina geus capek teh heula. Nah, ini dianjurkan kalau bisa jangan sampai lebih dari 40 hari. 40 hari lamun tiasa sakali setelah 40 hari dianjurkan, disunahkan untuk membersihkan daripada bulu kemaluan. Eta nu kaopatnya. Nu kaopat. Anu kalima taqlimul adhafir. Nabi Allah Ibrahim diperintahkan juga dan ini adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para anbiya memotong kuku. Motong kuku. Saena motong kuku teh nyaeta tadi tah hari naon? Jumat. Lamun teh tiasa hari Jumat sancana dinten naon tah?
Kamis. Lamun teu dina dinten kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta hari Senin. Jadi nu dianjurkeun Senin, Kemis, sareng Jumat. Jelas? Nah, anu sunahna deui aya. Bayangkeun. Motongna hungkul sunah, carana ge aya sunah. Aya 3 cara. Aya 3 cara. Lamun motong anu namina kuku nya, kuku anu dina tangan. Pertama, cara Imam Ghazali. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali menganjurkan untuk memulai itu yang namanya gunting kuku dari mulai telunjuk, telunjuk sampai ke cinggir. Tina cinggir teras deui kana cinggir anu kenca. Terus ditutup dina jempol kanan. Jadi yang pertama, kedua, katilu, kaopat, kalima, kagenap, ketujuh, kedelapan, kesembilan, kesepuluh. Eta cara anu pertama Imam Ghazali. Cara kedua Imam Nawawi, Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Imam Nawawi carana hampir sami kos Imam Ghazali, ngan bedana dimulai dari telunjuk kanan, kedua, katilu, kaopat, lalu jempol anu kanan, kalima. Terus mulai dari anu kenca nya hiji, telunjuk, 2, 3, 4, 5 gitu. Eta cara Imam Nawawi. Tapi aya cara anu mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berbunyi, man qassa azfarahu mukhalifan lam yara fi ainihi ramadan. Barang siapa yang memotong kukunya selang-seling, maka dia tidak akan pernah melihat di kedua matanya yang namanya sakit mata. Insyaallah lamun motongna carana kos kieu, insyaallah henteu gampang kena sakit mata. Lamun naminas waduh nyeri soca kan lumayan ya. Lamun tos namina beureum ieu pas sujud karasa teh. Mana kos nuwocot gitu mata teh ya. Nah, eta lamun hayong henteu gampang kena sakit mata, eta lamun tiasa motong kukuna selang-seling. Selang-seling teh kumaha Ustaz? Ya, perhatikan ya. Kanan heula. Kanan heula. Khawabis, khinsir. Naon tah? Cinggir. Nah, cinggir ieu selang-seling lewat hiji langsung karena telunjuk. Jadi dilewatan jempol dilewatan ya nya telunjuk. Terus tidak telunjuk melewatan hiji deui ka mana? Jari manis. Jelas? Terus didinya karena ke jempol ditutup di mana? Iya. Itu benar dia. Bisa. Cinggir heula, telunjuk, jari manis, jempol, terakhir ya. Nah, terakhir ya. Jelas. Nah, lamun anu kenca kumaha? Ieu nu katuhu, nu kenca kumaha? Nu kenca kieu dimulai dina ieu. Ya, dimulai dina mulai mana? Jempol ya, jempol anu ibham ya, kiri. Urang lewatan sekali ke mana coba? Ayo terang. Lamun tos dina ibham nyaeta nu namina jempol anu sebelah kiri ya. Langsung kana tengah. Set. Paham? Terus ngalewatan deui ka mana? Cinggir. Terus ke mana dah? Telunjuk. Terus yang terakhir di mana? Jari manis. Biasa. Eta insyaallah lamun misalnya motongna kos kitu henteu gampang kena sakit soca. Mata ieu teu gampang sakit mata. Bisa? Ya. Jadi cinggir heula, terus telunjuk, terus jari manis, terus jempol, terakhir
tengah, ieu nu kanan. Anu kiri jempol, terus jari tengah, terus cinggir, terus telunjuk, terus jari manis. Eta anu dina tangan. Lamun anu dina suku, nah dina suku ieu dianjurkan lamun dina suku dimulai di kanan. Ya, dimulai di kanan. Ngali ya? Ngali teh? Di kanan ya. Dimulai di kanan tina cinggir heula. Jadi ya. Hiji, dua, tilu, opat, lima. Jelas? Terus anu kencang. Jempol tengah, telunjuk ya, jari tengah, jari manis, cinggir. Gampang ya. Lamun misalnya kaki mah tidak dia teh. Ti dia mulai cinggir ke kanan terus. Nah, gadinya. Jelas? Nah, eta khisalul fitrah anu aya dina badan manusia ya. Selain istinja, khitan, membersihkan bulu ketek, membersihkan bulu kemaluan, dan yaitu menggunting kuku. Jelas kan? Anu eta nu 5. Nah, sisana anu 5 aya dina wajah. Di antarana dianjurkan memotong kumis. Jadi lamun gaduh kumis tong panjang teuing nya. Oh ya jalmi sampai ke panjang gitu tuh. Lamun minum kopi teh mane geus macet kitu tuh. Kecelak. Eta lamun tiasa dipotong. Sakumaha batasna? Tina mulai merah bibir. Bibir tah, batasan bibir anu merah tadi potong. Tah sunah. Ya, tong sampai nutupan gentong. Ya. Ya. Itu namanya memotong daripada kumis. Itu yang pertama, qasus syarib ya. Tapi lamun ulama-ulama habaib rata-rata jarang anu miara kumis teh, rata-rata dibersihkeun we. Lamun jenggot dipiara biasana. Jadi kumis mah sok dikrok sampai ka seep atawa lamun teh di tipisan teh gitu digunting tipis untuk sampai seueur-seueur ka cida. Eta anu pertama ya, qasus syarib, memotong yang namanya kumis. Anu kedua madmadah, kumur-kumur di waktu wudu. Yang ketiga istinsyak, memasukkan air ke dalam hidung di waktu wudu, istinsyak. Nah, juga membelah rambut. Membelah rambut. Jadi para anbiya rata-rata rambutna teh gara rondrong ya. Gara rondong. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam itu rambutnya antara limatin wa dhafrah. Rasulullah itu lamun dipotong pendek sampai kena telinga. Lamun panjang sampai kena pundak. Ternyata eta teh sunnah. Sunnah ngan Sohibul Ratib Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad teu ngalakukeun sunnah tersebut. Kunaon? Karena kebiasaanna lamun jelema anu gondrong teh biasana jelema bader. Jelema baduy, bener. Lamun aya disebutna gonjes nya, gondrong Yesus atawa jamet, nah Jawa metal gitu teh. Ya, gara rondrong gitu teh. Ah, ternyata lamun misalna disunahkeun bade ngiring sunah Nabi teu kunaon naon. Sampai Habib Abdullah bin Al-Haddad di akhir-akhir sebelum wafatna, beliau akhirnya manjangkeun rambutna sampai kena pundak baru meninggal dunia. Nah, itu salah satunya orang merapihkan rambut kepala, itu sunnah ya, sunnah. Makanya rata-rata rambut para nabi itu rapih gitu, rapih. Untuk berantakan gitu, untuk tokos keribo tah Ahmad Albar ya, tokos gitu untuk rapih ya, Rasul sallallahu alaihi wasallam rapih. Nah, itu salah satunya juga. Yang terakhir yang ada di dalam wajah itu adalah siwak. Nah, ya siwak ya. Siwak ieu secara bahasa naon teh siwak? Siwak itu secara bahasa adalah ad-dalq, menggosok. Naon we gosok nya, anu gosok eta namina siwak. Namun secara syariat nyaeta dalqul asnan wa ma hawalaiha bi syai'in khasin. Menggosok gigi dan sekitarnya dengan sesuatu yang kasar. Berarti di dia kalau bukan dengan yang kasar boleh dengan yang lain, boleh. Contohnya naon?
anu dianjurkan nganggo siwak. Lamun teu aya siwak tukunana nganggo ujung baju lengan digegan dah. Eta sunah oge. Ya, sunah oge. Ih jorok Ustaz, lain masalah jorok. Nah, ieu mah lamun teu mendakan siwak boleh menggunakan dengan yang namanya ujung lengan digegan dah. Eta sunah, ya. Tapi nu dianjurkeun mah lamun tiasa anggo siwak, ya. Ieu kayu siwak. Paedana naon Ustaz? Ternyata aya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berbunyi, laula an asyqa ala ummati la amartahum bisiwak inda kulli shalah wa fir riwayah inda kulli wudu. Seandainya aku tidak mau memberatkan kepada umatku, maka niscaya aku akan perintahkan kepada umatku untuk bersiwak setiap kali mau berwudu. Di riwayat yang lain setiap mau sholat. Jadi dua ya dianjurkan, bade sholat sareng bade anu namina wudu. Iraha lamun di waktu wudu aya dua riwayat, boleh sebelum cuci tangan orang siwakan heula, boleh setelah cuci tangan saencan kumur-kumur orang nganggo siwak. Antara dua eta, saencana ataupun sesudahna dianjurkan bersiwak. Dan sebelum sholat emang aya naon paedah lamun dina sholat teh? Ternyata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, rakaatani bisiwak, mengerjakan sholat 2 rakaat dengan menggunakan siwak, khairun itu lebih baik min sab'ina rakaatan bighairi siwak, dibandingkan dengan sholat 70 kali tanpa menggunakan siwak. Enak tuh ya. Bayangkan, orang kan pakai ieu hungkul saencan salat salat isya, dibandingkan jalmi anu teu nganggo siwak, berarti orang telah melebihi anjeunna sebanyak 70 kali lipat. Salat 70 kali lipat itu lebih baik menggunakan siwak dibanding tidak menggunakan siwak. Ustaz, eta mah kan masalah pahala hungkul. Zaman kiwari mah kudu hayong dibahas tentang masalah paedah-paedah nu lainna, bener gak? Rata-rata kan gitu, ya. Hayong terang paedah-paedahna. Ternyata para alim ulama setelah meliti daripada sunnah Nabi SAW yang namanya siwak, itu mencatat kurang lebih sampai 70 faedah daripada siwak. Baraha? 70 faedah daripada siwak. Dan yang paling utama, Nabi SAW bersabda, as-siwaku mabharatun lil fam, mardatun lil rabb, muskhitan li syaitan, mujlatun lil basar. Eta siwak paedahna bisa membuat ridha Allah Subhanahu wa taala. Urang nganggo siwak hungkul, eta Allah ridha ka urang. Sebab kunaon? Sebab ieu siwak sunnahna kekasihna Allah Subhanahu wa taala nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lamun urang bersiwak eta Allah ridha ningalina. Ieu jalmi orang Bantarjati masyaallah nya nganggo siwak okos kekasihku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua, siwak eta teh muskhitan lisyaitan. Setan tersep ningalina. Setan lamun bahasa Betawina gedeg. Kan gedeg teh. Turedo, kesel, ngambek lamun ningali jalmi anu nganggo siwak. Sehingga ujung-ujungna naon? Lamun antum meuli siwak ya, biasa da siwakna gampang leungit. Poho di mana etanya? Perasaan mah tadi dina kantong. Ka mana nya ieu teh siwak? Geus dah teu kudu make siwak, rata-rata kos gitu. Atawa ningali siwakna tara pernah dipotong teh geus aduh geus bau teh geus saminggu karak dipotong, bayangkeun eta sungitna sangit sorga eta kos gitu. Jadi males gitu, males kos gitu. Sebab naon? Setan teu ridho. Setan teu ridho. Pokona lamun teu leungit males. Ka mana we teh siwak ayana teh. Dan yang luar biasana di antara kelebihan siwak itu ternyata majlatun lil basar, membuat mata lebih tajam. Hebat ya. Jadi lamun misalnya jalmi
hayong lamun tiasa non ngaranna teh nya namina mata mah lame kalamian rabun bener gak? Ieu mah henteu sinatong gampang rabun. Ya, sinatong gampang rabun nganggo siwak. Ternyata eta faedahna kena soca teh luar biasa. Eta siwak teh tiasa menjelaskan gitu, menerangkan itu yang namanya mata pandangan kita. Nganggo siwak. Bahkan ulama juga menyebutkan matharatun lil fam, membersihkan yang namanya mulut. Nah, ternyata baheula pernah diteliti di Jerman. Di Jerman pernah ada penelitian Persatuan Dokter Gigi Sedunia. Nah, di situ dokter gigi masing-masing memberikan pasta gigi yang terbaik di setiap negeri. Sampai akhirnya dicoba apakah kuman-kuman yang ada di gigi itu bisa mati dengan pasta-pasta gigi yang ada. Ternyata setiap odol rek eta Pepsodent, rek close up, rek naon lah pokoknya, ternyata ada jenis kuman yang tidak bisa mati. Kajen nganggo lasrin kumur-kumur henteu pae oge eta. Sampai akhirnya aya dokter muslim membawakan satu buah yang namanya kayu siwak. Dicoba ku dokter muslim, iya, coba pakai ini. Apa itu? Kayu apa itu? Ini adalah kayu yang digunakan oleh saya punya my prophet, nabi saya, Nabi Muhammad. Dicoba, ternyata dengan siwak kuman tersebut mati. Aneh. Sampai dokter-dokter bingung, kok bisa gitu? Nah, dia ada apa dengan kayu ini katanya? Kayu ini benar-benar luar biasa. Kuman-kuman yang ada di gigi mati semua. Makanya ya, lamun anjeun kena sakit gigi, ya kan taguna Maggie Z bener tuh. Lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Tibalik. Sakit gigi, nyurina luar biasa bener tuh. Lamun teu percaya, meuli siwak, potong, gosok-gosok. Coba weh, gosok-gosok. Karena bagian gigi anu sakit, gosok-gosok terus gosok-gosok. Kalamian leungit. Kunaon? Sabab kuman-kumana marawat. Ku eta yang namanya siwak teh. Luar biasanya siwak. Bahkan di antara kelebihan yang namanya siwak itu adalah yusahhilur ruh, menggampangkan ketika sakaratul maut. Ketika orang-orang ayeuna kan gampang ya orang nyebutkan, coba la ilaha illallah, la ilaha illallah, la tiasa kan, tapi eta dua kalimat lamun di waktu orang sakaratul maut eta hesena luar biasa, ujiana luar biasa, sehingga dianjurkan jalmi anu tos bade pupus saat-saat final injury time eta kudu dah ditalkin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahkan lamun hese entong la ilaha illallah, yang penting ucapkan Allah weh, Allah Allah Allah. Kunaon? Sabab seueur jalmi anu pupusna henteu tiasa ngucapkeun eta kalimat. Bener teu? Bener teu? Baheula ya abdi ya ni pernah ningali saha nu baheula teh aya nu kolot teh nu kakina gede teh mangatos tah geus wudu arek salat subuh ngagubrak di hareup. Ngagubrak di hareup. Pupus. Saya namanya Mang Ujang ya. Eta. Ngagubrak di hareup. Ningali, Masya Allah. Pupusna bade salat. Pupusna bade salat. Di Surabaya aya qori maca Al-Qur'an, ke maca Al-Qur'an pupus. Luar biasa. Pupusna keur maca Qur'an. Ayeuna bade naros. Seueur teu jalmi anu keur ibadah pupus. Seueur teu?
Zaman kiwari ya. Zaman kiwari ya, seueur teh. Seueurna di mana? Teu jauh, di jalan. Bener teu? Keur ngotrek tabrakan. Aya. Di mana deui? Di diskotik barenon. Wah, nyekek botol, overdosis gubrang. Aya. Di mana? Wah, tempat-tempat kos gitu kira-kira inget ke Allah henteu kos gitu. Makana orang ya sina gampang mengucapkan 2 kalimat syahadat ketika wafat meninggal dunia, atau paling kurang nyebut la ilaha illallah, paling kurang nyebut Allah, anggo siwak anu nyarios saha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi paedahna seueur, di antarana jang kesehatan juga siwak bisa membuat yang namanya tulang punggung tegampang bongkok, tegak, tegampang gitu. Bahkan siwak tersebut bisa melambatkan tumbuhnya yang namanya huis uban. Eta awet muda ibaratnya ya, anu namina siwak. Dah, ayeuna kumaha Ustad? Eta paedah-paedahna nya, paedah-paedahna. Eta siwak hukumna seueur. Kadang siwak ieu hukum asalna kan sunnah, bener teh? Sunnah. Sunnah teh ira dianggo kapan saja. Setiap perkara-perkara yang baik, contoh bare lebet ka masjid nganggo siwak, bade wudu nganggo siwak, bade salat nganggo bade maca Al-Qur'an nganggo bade zikir nganggo siwak. Naon wae perkara-perkara yang baik di sunnah lamun bade lebet ka bumina nganggo siwak heula. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam orang yang paling perhatian dengan kebersihan daripada gigi. Jelas? Nah, iya anu nganggo namina siwak sunnah hukum pertama. Bisa jadi wajib nganggo siwak lamun naon? Lamun dinadarkeun. Lamun nadarkeun. Ya Allah, lamun lulus sakola nilaina alus arek make siwak. Nah, ketika lulus sakola nadarna kudu dibayar. Naon nganggo siwak. Nganggo siwak harita hukumna naon? Wajib sebab nadarkeun. Eta 2 hukum ya. Ada kalanya nganggo siwak juga bisa hukumnya itu selain sunnah, wajib, bisa makruh. Makruh, iya. Dosa teu henteu ngan dibendu ku Allah Subhanahu wa taala. Iraha nyaeta ketika puasa dina bulan Ramadan. Puasa di waktu bulan Ramadan, pertengahan zawal ketika masuk waktu zuhur, itu alim ulama memakruhkan menggunakan siwak. Sebabna kunaon? Sebabna lamun nganggo siwak bau mulut orang jadi leungit. Sedangkan cek hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la khalufu famus shaim indallah atyab min rihil misik. Baunya orang yang berpuasa di sisi Allah itu lebih wangi daripada yang namanya minyak wangi misik. Jang urang bauna naudzubillah. Tapi di sisi Allah eta leuwih seungit dina nyaeta minyak kasturi atau minyak misik. Nah, jadi lamun orang siwakan saentos zuhur eta sok ngaleungitkeun bau mulutna, sedangkan bau mulut orang puasa di sisi Allah Subhanahu wa taala mulia. Eta makruh. Tapi Imam Nawawi milih teu kuna naon? Teu makruh. Kunaon Imam? Sabab anu bikin bau teh lain mulut. Naon? Perut. Sebab naon? Dina perutna teh kosong sehingga bau perut naik ke atas mulut. Nah, jadi nganggo siwak cek Imam Nawawi teu kana naon, tapi ulama, jumhurul ulama rata-rata memakruhkan. Aya deui make siwak haram. Waduh. Aya Ustaz, aya. Make siwak itu haram hukumnya. Lamun naon? Lamun nyolong. Anu batur ente main pake wae nya. Eta kudu mikir-mikir heula atuh izin heula ka batur, ha. Iba kau kudu izin heula ya, tong langsung make-make wae eta. Ya, sebab eta hukumna haram. Jelas? Jelas ya. Aya oge lamun misalna ya kos iya khilaful aula, lamun tiasa mah tong digunakeun gitu, tong digunakeun. Ieu khilaful aula hukumna. Naon? Lamun misalna join
Ibarat zaman ayeuna tongkrongan aya rokok bener teu? Rokok sabatang, hayu dah doain yuk. Barengan muter tah. Di awal sampai ke ujung deui tah. Eta rokok unggul bisa join, lawan siwak join kumaha? Semua siwak bahwa aya pakai lagu siwak aing gila urang terus tah muter. Eta hukumna lawan naon tah? Khilaful aula. Lawan bisa mantong masing-masing bawa. Kecuali barek tabarukan jeung jalmi anu soleh teu kena naon nya. Abdi lawan rata-rata anu belajar di Hadramut lamun bade uih ka bumina ka Indonesia rata-rata minta siwak ka guruna. Kebetulan guru abdi Habib Salim bin Abdullah Syatiri kata siwakna seueur. Dina jubah aya siwak, dina baju gamis aya siwak, dina baju kokona aya siwak. Pokona siwak teh kos pestol di mana aya. Gitu tah. Jadi sajian urang sok minta siwakna tabarukan. Jeung siwakna gede gitu. Orang-orang Hadramut rata-rata siwakna gede-gede. Habib Umar, Habib Salim, Habib Abdullah bin Syahab, rata-rata ke situ, ya. Nah, ayeuna kumaha ngagunakeun siwak teh? Nah, ngagunakeun siwak lamun tiasa ya nya 3 jari di atas. 3 jari di atas. Itu tah. Jari cinggir di ujung, di handap. Jempol di depan, bagian bawah. Gitu. Tinggal itu. Jadi 3 jari di atas, 2 jari di bawah. Cinggir sareng jempol belakang dan depan. Kasih. Jelas. Ini cara menggunakannya. Dan carana kumaha simpen di tengah-tengah. Lalu kemana muterna? Ka sebelah kanan heula. Angka 8. Kaluhur, ka handap, kan tengah ya. Ke kiri, kaluhur, ka handap. Sakali. Sunahna 3 kali. Tuh. Karak kena lidah. Eta insyaallah memfasihkan lisan. Urang lisan jadi fasih. Jadi lamun misalnya mangatos nya ngajar barudak ya, rada hararese. Fa gitu kan hese tah fa nya atawa bob tah paling hese bob tah mangatos. Sabab bob ieu lidah urang kudu aya dina gigi geraham gitu. Bob walab do lain do. Ieu mah urang mah do walab dolin henteu walab bolin ya atau ada kesan dal di du dang dali dang dali do atau da rata-rata mah da gitu kan ente da di belakang gigi atas da ke situ dah. Nah ini makharijul huruf kan hese fasih sunah fasih kemudian sod maksud hese itu maksudnya sod so aya kosnu suara ini so ke situ tah so siratal ladzi ya sana sirato eta mah sin so aya sin shin sod ta eta gimana cenah fasih anggo ieu siwak melisan lisan orang tadi fasih anggo siwak itu faedahna seueur siwak luar biasa ya. Nah penting cara terangkan ya, jempol dihandap, cinggir di tukang, 3 jari di atas. Langsung dimulai di tengah, ke kanan 2 pas itu. Eta sunahna. Dan lamun tiasa siwak teh entong leuwih tina naon sajengkal. Jadi muntang-muntang meuli siwak anyar di mana di empang. Naon ieu teh? Gagang. Orek naon ser tawuran apa naon make siwak lu ponjong sakieu orek gelut mah. Lain sakieu tah. Sakieu panjangna sakieu. Entong leuwih tina sajeng kita. Ya, engkal kita tah. Jadi lamun sana leuwih potong bagi 2 jeung batur. Yang penting sakitu tah. Nya tong panjang-panjang teh urang gelut apa naon ieu. Entong ge sakieu. Dan minimal sakumaha? Minimal 4 jari. 4 jari. Jadi mun tah sakieu tah 4 jari geus leutik sakieu.
Geus mas geuning dipake keneh. Aduh, bakhil amat. Meuleuh di nu anyar jang. Moal kos rokok disedot sampai ka CF gitu. Enggak. Pokoknya batas sakitu tah. Ya, batasanna sakitu tah. 4 jari. Lamun tos 4 jari tos mesarna di anyar. Eta insyaallah nya berkahna luar biasa. Cobaan weh rasakeun ya. Rasakeun insyaallah berkahna luar biasa. Sebab naon ieu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teu pira barasi siwak 10.000 paling. 10.000 peser pake ku urang lamun geus mulai rada rusak potong deui. Pokona tiap hari potong we. Potong, dipotong, dikieukeun tah ku urang sisina digigit-gigit. Nah. Dan lamun tiasa lamun anyar keneh teh siwak. Eta caina leuleut ku urang. Anu awal nu anyar kan digigit-gigit lah sin lembut. Eta caina tah dina siwak teh lamun tiasa leueut. Eta insyaallah menyembuhkan yang namanya sakit perut. Jadi perut-perut orang ya nu kuman-kuman bakteri tah maraot tah. Karena eta luar biasanya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam teh. Insyaallah anu sakedeuk ieu semoga manfaat. Jadi tiasa diamalkeun. Coba diamalkeun nya entong ngareungeuh hungkul kos kieu geus balik ka imah teh diamalkeun henteu. Lamun tiasa amalkeun walaupun sakali nya, walaupun sakali. Insyaallah berkahna luar biasa. Ya, ieu masalah siwak. Ayo bari naros tentang masalah siwak. Jelas? Ya. Insyaallah jelas ya. Nah, nu penting mah diamalkeun. Mulai enjing dah, teangan dia. Aya kayu siwak teu gitu. Neangan we di tempat toko-toko herbal biasana sok aya. Eta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa berkahna. Lamun misalna anjeun tiasa nganggo, ketinggalin dah. Keberkahan badan orang, gigi orang dan semuanya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga anu sakedik ieu manfaat orang sadayana. Insyaallah berkahna hujan di langit, rahmat Allah Subhanahu wa taala turun, dijaga kesehatan orang ku Allah Subhanahu wa taala, anu keur teu damang diangkat panyawatna ku Allah Subhanahu wa taala. Anu huru-hara musibah keur nimpah umat manusia di mana-mana, semoga negeri urang, kampung urang khususna dijaga ku Allah Subhanahu wa taala dina mara musibah. Allah hadiniyah wa qalinatun salihah wa la mana wa salaf wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril al-Fatihah.